Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama Bungkus. Eh, terbalik. Ini terbalik. Cing atuh euy lah nyetel MP3 teh nu bener cek urang oge, urang teh keur ngejam di dieu anjing. Terbalik pisan nya. Pokokna mah di sini bareng ngejam Bungkus bareng The Bodol Gitar. Jadi sini saya akan mengcover dari Rafa Afar ya, yang berjudul Cinta Sampai Mati. Wah, anjing. Berat ya sebenarnya mah heuh nya, sebenarnya mah eta teh kepalsuan cek urang. Nu ngaranna cinta sampai mati teh kepalsuan euy, angger we ningali nu bahenol jeung geulis mah da anjir balih malah melirik. Jadi kepalsuan eta hanya sebatas hanya sebatas orang-orang tertentu gitu, bukan tidak ada, ada, cuman minoritas ya. Pokoknya mah siapapun di sini yang punya pasangan, jaga pasangannya, jangan sampai ke lain hati. Sampai bandingan. Gas. Ini sedih ya. Langsung angkat. Duhai engkau sang belahan jiwa, namamu terukir dalam pusara di setiap langkah. Ku selalu berdoa, semoga kita bersama. Duhai engkau tambatan hatiku, labuhkan cintamu di hidupku. Ku ingin kau tahu betapa merindu, hiduplah engkau denganku. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, bersujud dan lalu aku meminta, semoga kita bersama. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, cintaku untukmu selalu terjaga, dan aku pasti setia, setia. Jadi cek urang mah heuh nya eta ieu lagu sebuah kepalsuan anjir, setia setia mah. Aslina lain tah yang nuluykeun atuh da euy, loba kepalsuan ieu laguna euy anjing. Jadi urang eureun lah. Urang tersep yang palsu-palsu anjir. Nya geus pokona mah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.